Lamun Mbah Bolong nu urang munzara ka Ampel disebut Mbah Bolong, kunaon eta? Lantaran ieu masjid kurang ngiblat, henteu percayaeun jelema sekitar eta dibolongan kan kunyana mimbarna. Di dieu tuh Baitullah, batak telah bae Mbah Bolong. Kunaon eta padahal mah teu kudu dibolongan kitu, teu kudu eta mah jang supaya batur ngararinti mah coba intip intip jauh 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 padahal mah teu kudu kitu kunyana mah tuh Baitullah kurang ieu eta kunaon laduni. Lamun Ki Kholil Bangkalan nyahueun ka kiaina keur salat ber di jero hatena aya sanguan. Sanguan di jero hatena sangu. Mantak nya seserian keur salat maghrib, gandeng seurina. Carekan kunaon seserian. Begitu di sidang atuh kula teu seuri kumaha cek jana. Jadi jero hate kiai teh pan aya sanguan. Isinkan kiaina. Isinkan heueuh mama pugu ieu lapar hayang dahar. Kan ilmu laduni ngaranna. Nyeritakeun kaum Bani Israil panjang pohara. Sebab Yahudi mah nu mantak panjang dongeng nadina Al-Qur'an moal eueuh-eueuh terus bae. Mantak jadi kaca, jadi iktibar. Yahudi-Yahudi zaman Kangjeng ieu titah dideuleu kaluhurna ka ditu. Yahudi di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Terus datang ka kuari Yahudi mah ambalaya. Aya nu asli Yahudi di Israel, Amerika. Aya nu Yahudi asli berkeliaran ke tiap negara. Aya anu rupa nama orang Indonesia hatena hate Yahudi. Loba tah manuk. Ya Allah. Tuh. Ieu mah Yahudi-Yahudi di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Setelah manehanana disalamatkan ku Kangjeng Nabi Musa lantaran diudag-udag ku Fir'aun, katembong ku mata karasa ku dirina laut belah atas mujizat Kangjeng Nabi Musa, nyebranglah nyana di Laut Merah. Salamet. Ketika eta terus dididik ketauhidan ku Kangjeng Nabi Musa, kurang kumaha perpolitikan jeung perekonomian ditata ku Kangjeng Nabi Musa, mantep. Nuturkeun Kangjeng Nabi Musa kalawan senang jeung indah nang saha nang Allah. Ketika eta Kangjeng Nabi Musa titah mawa umatna ka Israel ka Palestina dibawa tidinya titah cicing heula di jurang tih. Ketika cicing didinya Masya Allah Karim, ieu umat Kangjeng Nabi Musa teh ngarasula ka Kangjeng Nabi Musa. Saetik-saetik kaluar ucutan kaimananana ka Kangjeng Nabi Musa. Masya Allah. Ketika Kangjeng Nabi Musa ngainstruksikeun titah nuturkeun Kangjeng Nabi Musa melalui mujizatna kitab Taurat, laksanakeun ieu kitab Taurat di Allah. Sebagian kecil nuturkeun, sebagian cicing, sebagian deui mah manehanana ingkar ka kitab Taurat. Eta lah Yahudi baheula kos kararitu. Cek Kangjeng Nabi Musa lamun ieu terus-terusan ingkar karena aturan-aturan kitab Taurat, awas Allah bakal ngancam. Nu geus didongengkeun kamari. Tapi tetep bae dasar teu iman. Maksudna iman mah iman ngan teu ngalaksanakeun, nu teu iman mah jelas nu iman tapi teu ngalaksanakeun sebab kajurung ku nafsuna sorangan. Masya Allah. Akhirna diancam ku Kangjeng Nabi Musa. Sampaikan hei Musa, ka kaum-kaum anjeun lamun terus-terusan ingkar terhadap kitab Taurat, awas bakal ditimpah ku gunung gerage. Nang tangan cak kaumna di mana aya gunung kudu dicabut ku Gusti Allah. Bohong Musa ngomong sagedebul. Eta ku wani tah ka Kangjeng Nabi Musa nu mantak boro-boro ka urang atuh sapira urang kiai lain wali lain. Kangjeng Nabi Musa bae nabi rasul boga mukjizat eta diomong gedebul Musa ieu. Atuh komo ka urang ka kula mah komo jasa geus kajeun aing mah geus lah. Aing mah diaromongkeun geus kajeun. Diaromongkeun ya kiai sing ngaram-ngaram kredit segala rupa moal maju. Je bejana Ki Uci mah bloon cek teh. Kajeun emang caknya, emang cak aing. Ah, sia sakedeung deui, emang cak aing cak Quran aing mah. Deh, Ki Uci mah bloon. Aing kadenge ku ciri aing di bloon-bloon. Atuh aing mah ngeun aing di bloon-bloon kuno edan ieu. Salah tuh. Segala ulah ka partai, segala naon, kiai itu mah kos kumaha sih jelema kos kitu amat cenah ada kumaha majuna. Tuh, sia mah salah bae lain ulah ka partai, di partena karena Allah. Atuh moal bisa. Atuh aing moal bisa mah sia tolol berarti. Je, sia nu tolol. Tungtungna mah aing jeung nya napa tolol-tolol bae. Rasakeun ku sia geura di partai ayo lamun teu karena Allah. Ilmu sia hook. Bakalna engke ilmu sia raragagan ge. Bener bae. Lain saeutik mun ku urang. Kiai gede, kiai kolot, kiai hebat. Lantaran nyana kukurubusan ka lain tempatna dicabut ku Allah berkahna ngajina amma yasifun wassalamun alal mursalin. Beres. Oh nu ngaji geus. Huh, ngaji di mana bae teu daek didarengekeun ku jelema. Kunaon eta? Mambu lantaran nyana kukucuprakan ka lain tempatna. Di aya kiai bisa ngaji kolot deui, aya deui budak ngora lah budak ngajina ge teu pati bisaeun. Kunaon atuh budak dipercaya ku masyarakat aing nyana henteu. Ulah disalahkeun sasa dirina. Kukucuprakan nyana di Golkar. Ye, parangsan. Tah eta kos kitu teh tah kos kitu nyerieun hate kiai. Ji, siapa nyeri hate? Lain hayu ke aya naon di diri aing ye. Ke aing ieu boro-boro atuh nyana lagi kan teu ngeunaheun ibadah teh dia lamun ngeunaheun mah ibadah lain kos kitu. Mana kieu? Emang nyaho kiai? Ji. Jelema nu panyakit jantung jeung nu panyakit jantung nyahoeun. Nyahoeun. Sebab naon nyana ngarasakeun aing penyakit jantung kos kitu. Kos kitu tah. Nyana ngap-ngapan, ah jantung yuk. Oh, bukan saya mah bukan jantung, jantung. Bukan. Ye, ini kerasa di sini ngapa? Iya, panas ya. Iya, sini panas. Iya, itu jantung. Bukan. Begitu ka dokter kan bener jantung. Nyahoeun tah nu boga penyakit jantung jeung boga penyakit jantung deui. Engke ge ngobrolnya nyana perjantungan bae, udah ke dokter. Iya. Diring enggak? Diring. Saya juga diring. Akur tah. Tinggal urang mah ngadengekeun. Bener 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 bener. Tuh. Nu boga penyakit lambung jeung boga penyakit lambung akur. Sia kunaon eueuan we, aing lambung, aing geus sarua. Sia geus ka dokter, geus disuntik, bo salila disuntik mah ngeunaheun tah saminggu mah ka dieuna aja. Eueuan deui bae. Diurut geus aing diurut geus ka aing geus cek nyana teh. Aja make naon make koneng diudak-udak kitu tah. Alhamdulillah ka ngising-ngising jadi koneng aing. Heuh aing ge cek nyana teh. Akur tah nu boga penyakit lambung jeung penyakit lambung akur. Kajian kumaha ge. Nya, kuari guru jeung guru ta, guru SMP jeung guru SMA nggak ngobrol nya. Akur. Bakal akur nyambung. Uplak nya ta uplak dia. Euy, anu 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 ka korupsi-korupsi kan yang ngobrol. Akur nyambung. Ya urang tempat nyambung. Urang ya santri ya urang kiai ngobrol jeung PNS nyana ngobrol jeung baturna. Urang teu kaharti sebab pagawean nyana urang mah teu pengen teu kaharti anulah istilah-istilahna ge teu nyahoeun. Nyana mah jeung nyana nyambung jeung urang mah henteu. Atuh kitu bae terus. Nah, ieu ge ahli Allah jeung ahli Allah wali nyambung jeung wali deui kajian kumaha ge nyambung bae. Ketika dek ngobrol nyambung jasa. Anulah nyaritakeun penemuan ieu ah nyambung. Jangan nyaritakeun ngobrol jeung anu lain ahli Allah ngan sakadar ulama biasa bae teu nyambung. Nyana turun ka handap set endek hayang nyambung adaptasi. Geus nyambung. Ketika Kiai Golkar ngobrol jeung lain Kiai Golkar moal nyambung. Moal nyambung atuh lantaran nyana pengalaman di Golkar. Nyana teh kampanye ke anu ke anu ke anu, kadang dibere duit sekian sekian sekian, kadang-kadang minta tambah deui pan ngobrolkeun kos gitu tah. Tah kiai nu ieu mah nu henteu ka Golkar atuh pan nyana ih kitu amat, ih kos kitu amat. Bung lain bung ngadeukeutan nyana lah. Emang kunaon? Aing teu dibere sih. Tuh siapa pacar bener bae kan? Siapa tolol? Tuh lain nyambung. Tapi kiai Golkar jeung kiai Golkar deui atau kiai partai jeung kiai partai deui nyambung bakalna. Tapi nu lain partai teu nyambung. Nah ieu mah keur carita ahli fikih jeung ahli fikih deui atuh nyambung, nyaritakeun rukun wudu, nyaritakeun rukun salat akur. Engke nyana ge nyaritakeun kula manggihan di anak kieu kieu kieu. Oh, eta mah sarua jeung di Fathul Wahab kieu kieu kieu. Asana dina ikna kieu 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 akur tapi fikih jeung fikih deui. Ahli tasawuf jeung ahli tasawuf kakarak anu carita berjalan doang nyari ge nyaritakeun aing ja ieu nasawuf kieu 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 can manggih ngeunah ieu ge sarua can manggih jeung nu can manggih ngeunah can manggih ngobrol nyari ge sarua bae. Ketika anu geus manggih ngeunah ngobrol jeung nu geus manggih ngeunah de akur bae. Nah etalah dunia selama kos kitu bae. Urang jeung sajambungna di dinya nyana teh klimakna, di dinya akurna. Tuh tak ieu ge sarua bae. Lamun urang nyaritakeun zaman baheula jeung kuari atuh akur bae. Mantak ieu nyaritakeun tentang Yahudi, Yahudi baheula jang nasehat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika umat Kangjeng Nabi Muhammad didakwahan ku Kangjeng Nabi, dibere Al-Qur'an Kangjeng Nabi teh didakwakeun ka umatna. Aya sebagian nu narima, sebagian nu cicing bae, sebagian nu inkar atuh sarua jeung Yahudi-Yahudi zaman baheula. Nu mantak cek Gusti Allah Al-Qur'an eling anjeun Muhammad, inget anjeun Muhammad kana hiji sejarah. Inna taqnal jabala waqtuna kaula nu agung ngangkatkeun ngaluhurkeun kana gunung, rafa'nahu min asli dicabut ku Gusti Allah gunung. Fauqahum diangkat ka luhureun umat-umat Bani Israil nu bangkawarah. Lantaran manehanana inkar karena kitab Taurat teu nuturkeun aturan-aturan syariat kitab Taurat. Dititahayu cak Kangjeng Nabi Musa embungeun nyana mah dibere warning ku Kangjeng Nabi Musa, awas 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 bakal kena siksa. Tetep bae terus bae kajadian gunung diangkat ku Gusti Allah ret dikaluhur-hulukeun nyana. Masya Allah. Tuh cak Kangjeng Nabi Musa sing hades ya. Gunung diangkat ku Gusti Allah. Ka'annahu zullatun, seakan-akan gunung teh diluhureun huluna kos mega bae di luhur. Nyahoeun ieu gunung di luhur teh ka'annahu zullatun wa zallu. Nyana boga keyakinan annahu waqi'un bihim. Ah, asana ieu mah raga aing disiksa ku gunung ieu. Disiksa ku gunung. Wabeh. Yahudi Yahudi teh neuleuh ka luhur. Ku sieun sieunna gunung diangkat ka luhur. Terus seakan-akan niungan nyana okos mega. Kumaha eta Yahudi? Yahudi sarujud kabeh brak sieun. Ngan sujudna make palipisan kenca. Bek maksudna naon? Nu ieu neuleuh ka luhur. Cak jana ragag moal tolol teh coba. Sakitu gunung geus di luhur tololnya teh goblok. Mantap kuari Yahudi mah gitu mun sujudna. Sujudna gitu Yahudi di Israel. Tek kenca nya. Tek kenca nya. Ieu neuleuh ka luhur. Yahudi. Kuari kitu bae. Kuari ge. Masya Allah kari. Eta ka Bangkawarahan teh datang ka dinya tah. Ka Bangkawarahan teh datang ka dinya. Nyana boga keyakinan bahwa gunung teh bakal ragag ka jana, nimpah nyana. Nyaona ti mana? Biwa'dillah iyahum. Janji Allah ka marenahanana. Biukuhi ilam yaqbalu ahkama Taurat. Bakal ditibakeun gunung ka nyana lamun henteu narima kana undang-undang kitab Taurat. Masya Allah. Nyana ge nyahoeun. Jadi Kangjeng Nabi Musa cak Kangjeng Nabi Musa lamun sia, lamun maneh, lamun aranjeun henteu. Kitu naon ngalaksanakeun aturan-aturan kitab Taurat bakalna ditimbah sia ku gunung. Gunung diangkat. Nyana kaget brek sujud ngan palipisan kenca doang. Nu katuh deuleu ragag moal, ragag moal. Pan eta mun ragag nya bae. Tapi tetep bae. Tah Kangjeng Nabi teh dibere ku Gusti Allah, inget Muhammad Yahudi mah kos kitu nu baheula. Kunaon si eta nu bantak nyana henteu narima kana kitab Taurat wa kanu abawa lisiqliha. Ku berat ngalaksanakeun kitab Taurat teh kudu salat, kudu zakat, kudu puasa. Tah kuari ge sarua ketika Kangjeng Nabi dibere Al-Qur'anul Karim. Haju didakwahkeun ku Kangjeng Nabi. Geus kajen di zaman Kangjeng Nabi kuari di zaman urang ieu Quran didakwahkeun tat. Cak Quran salat sia. Nonton TV bae. Maghrib nonton TV, Isya nonton TV. Ya Allah, ya Rabbi jak kitu-kitu keneh. Awas ya cak Allah, gunung ku aing sia. Diangkat sia ku aing, minimal dibetuskeun ku aing sia gunung. Kena batuk. Batuk boro-boro gunung aki-aki ge urang batuk kaganggu ku aki-aki. Ohe ohe teu eureun-eureun. Eta komo gunung batuk. Galunggung batuk ribuan jelema nalangsa. Gunung Merapi batuk ribuan jelema nalangsa. Gunung Krakatau lain batuk deui tama tsunami jutaan manusia bahkan misah antara Pulau Jawa jeung Sumatera. Gunung Krakatau batuk. Batukna gunung mah kos kitu. Batuk aki-aki mah paling nya mah kapacirit. Kapacirit, aki-aki dan kapacirit. Aduh, diharap di luar. Keluar geus puguh di irung diceuli. Kapacirit deui. Buat deui kapacirit teh buat kieu. Teh lain kapacirit, teh mah kiai kapacirit mah leutik. Eta mah gede sagede kieu. Ngising batu ngaranna lah. Tuh. Eta batuk. Tah, ieu si ade, si ade. Kuari dititah salat api lain. Dititah ngazakat geus harente nu sararugi emang ngazakat ya henteu. Jalamun ngazakat mah kadengekeun. Walaupun hiji dua mah aya anu ngazakat, tapi di pasar Kemis bae anu nisob zakat harta loba, kadenge kurang ngazakat ya henteu. Tinggal ditungguan bae ke sia katipah gunung sia kajen kumaha. Je, parangsana kumaha meureunana. Tuh. Tita munggah haji, rata-rata bunga haji mah hampir darekeun tinggal hiji dua doang numbung. Zakat mah berat jasa, puasa. Puasa ge aya lah darekeun, tapi kapan hiji dua mah aya nu teu puasa. Asal dihareupeun jelema bae kos nu leuleseun biasa. Padahal mah ka imah ngarana goreng sangu. Eta aya teh di pasar Kemis kula ge nyaho jelemana. Ka ngaran-ngaranna nyaho kula. Aya sabaraha cenah ge? Aya hiji, dua belah ditu, tilu diterep aya, terus waru aya, itu di pondok aya, terus aya. Ya sekitar bangsa nu nyaho kula mah 10 lah. Nah, nyaho. Wah, gararaga jelema nama, tapi eta teu puasa. Asal datang bae ka imah, Masya Allah, dahar biasa, ngarokok biasa di kamarnya na. Tersiksa nya ngarokok mah ngarokok ngan di kamar. Tuh ya Allah, ya Rabbi. Tah eta titah nuturkeun Al-Qur'an berat jasa. Tarolah heula belbah eta mah hampir-hampir ngalaksanakeun, tapi ketika ieu titah ulah nyokot duit bank hampir kabeh. Titah ulah ngredit hampir kabeh. Hayu. Ndek kumaha coba? Titah ulah WhatsApp WhatsAppan, WhatsApp WhatsApp. Hayu coba hayu. Tiga ulah pacebuk pacebukan. Pacebuk. Nah coba pacebuk ieu salah maca lah kumaha aing bae pokona heula. Ndek kumaha? Ndek kumaha coba ieu lalakon urang? Masya Allah. Urang teh neuleuan dina Facebookan dina naon kitu ngaranna internet. Eta teh anu bener nama hiji dua, bau 100 nu teu benerna. Anu bener nama diangsong-angsongkeun ka urang. Tah anu tah, tah informasi tah tah tah. Giliran teu benerna sorangan bae nyari kieu. Digerokeun ge geus teu daekeun kieu. Ngaji keur naon henteu. Ngaji ngaji ngaji. Tetep tetep. Engke maling deui. Kieu. Eta eta. Lain nu edan sih naon eta. Mun kitu ngora keneh geus kolot. Nu edan eta. Orangan bae kieu. Nya neuleuh besi jelema kieu. Eta HP mantak naon tah HP bantingkeun. Jang naon kos kitu maning maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Endahan kos kikituan nanaonan coba eta. Tah tapi teu dibukakeun hijab mah tetep bae hese bae. Awas cek Gusti Allah sia. Dek dagang nyokot duit bank keneh bae. Hah? Butuh kendaraan masih keneh ngredit keneh bae. Pan ku aing diribakeun sia. Awas sia ku aing, hah? Gunung diangkat ku aing sia. Hayo. Sarua. Kunaon eta nya ngarasa berat karena undang-undang Al-Qur'anul Karim cak nyana ngarasa berat. Padahal mah urang diciptakeun ku Allah ti eueuh ka aya, kuari geus aya bakal paeh eueuh deui, ge bakal hudang deui, rasakeun ku sia. Sakedeung urang hirup di alam dunia. Mantak naon lemah jasa ka Gusti Allah cara para rasul, para nabi. Geus puguh para rasul, para nabi, para wali. Nu angkat nu mantak diangkat jadi wali ge eta teh lemah jasanya na ka Gusti Allah. Eueuh nu diaku. Mimiti kuarinya na teh melalui asma jeung sifatna berarti takwa ka Gusti Allah, imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Geus beres eta dilakonan kunyana sesuai jeung aturan syariat, moal beres ieu ibadah ka Gusti Allah lamun jerona teu dibersihan. Salat sesuai jeung syariat yakni nu diatur ku fikih eta salat moal beres lamun jerona teu diberesan. Beresan jerona abeh salatna ulah hayang kalem ku jelema, abeh salatna ulah ngarasa hebat sorangan. Geus bae atuh ku ari mah dilillahi ta'alakeun ka Gusti Allah. Zahir jeung batin bagus. Urang kuari puasa atuh rapi, puasana sesuai jeung aturan syariat yakni fikih nu diatur ku Kangjeng Nabi, dikitabkeun ku para ulama. Urang bisa sesuai jeung aturanana ti mimiti fajar datang ka terbenam urang puasa. Bagus bagus, tapi lamun jerona teu dirapihan puasa urang hayang kalem ku mitoha ku tatangga jeung sajabana. Rapihan geura jerona abeh karena Allah zahiran wa batinan. Beuki naik, beuki naik, beuki naik. Urang kuari mah salat tahajud, salat tahajud sesuai jeung aturanana. Lantaran salat tahajud teh bakal nyaangan jaga urang di kuburan datang ke akhirat, sebab saha jelema anu sok hudang ti peuting saat batur lelap HS urang hudang ke di kuburanana bakal caang. Lamun urang lila salatna caangna gede, lamun urang sakedeung caangna sakedeung. Tah lamun 2 rakaat ngentit. Lumayan tapi aya. Nu kerek bae bawa tuh cempor-cempor acan. Tah eta kan tahajud cet. Tetapi ieu tahajud teh lamun ku urang geus dirapihan zahirna batinna teu dirapihan, engke tahajudna yang kalem ku makhluk. Lamun aya jelema tahajud, mun eueuh jelema tilok. Lamun aya babaturan urang digigireunana tahajud teu make rakaat datang ka subuh. Tapi lamun eueuh jelema paling ge hudang kihes deui. Eta pan teu beres tahajud kos kitu tah. Hayang ka alem bae ku jelema. Asal aya jelema bae takbirna ge embat Allah. Lamun eueuh jelema Allahu Akbar. Nya mah kos kitu tah perbedaan antara aya jelema jeung eueuh jelema. Ria beresan geura batinna abeh tahajudna rapi. Bagus sesuai jeung instruksi Allah, syariat jeung hakikat dihijikeun. Tah, Masya Allah. Syariat jeung thoriqoh dihijikeun bakal ngahakikat. Ya Allah, ya Rabbi. Berat soteh lamun urang ku nafsu, tapi lamun nafsu urang geus dieuweuhkeun di diri urang, hampang mawa syariat. Kuari ti eueuh ka aya nang Allah aya nu ngaturna Allah, engke bakal maot nu ngamaotkeun Allah, engke bakal dihudangkeun deui baas ngaranna dihudangkeun ku Gusti Allah, digiring ka mahsyar nang Gusti Allah, timbang amal urang teh bakal ka sorga atawa ka neraka nang Allah. Ngan urang dibere ikhtiar jang nyantelkeun ganjaran jeung siksaan nu bakal dilakonan ku urang jaga di yaumul kiamah. Sing ada ieu. Tah lamun urang inget ka dinya mah urang sadar sasadar-sadarna. Kuari kurang ditanya diri urang Aisyah ieu nu saha nu Allah. Kabeh lamun ditanya sia nangieun sa nangieun Allah. Eta mata sa mata mata nu kula. Terjadi tah kos kitu. Eta ceuli nu aing. Tah eta berarti ngaku ka mata ngaku ka ceuli. Encan jadi wali. Lamun wali kumaha? Eta mata sa nu Allah. Aju ku hari atas yang muriang nang Allah. Aju sia moal kamu nggak tunggu ku Allah bae, ja sehat nang Allah, muriang nang Allah. Moal ka rumah sakit, moal aing mah kajeun tah eta bener asli. Eta sia mata sia sa nu Allah. Barang gering di kamar sia ka rumah sakit, pancen nu Allah. Oh aing teu kuat. Balik deui berarti ka syariat, tongkos kitu tah sih hade. Salah atuh henteu ngan urang dina syariat berarti henteu dina hakikat. Tuh, ya Allah ya Rabbi. Terus sok gere-gere, gere terus. Begitu di aku bae ku wali mah tadi aku aja ieu mata nu Allah. Geus lamun ieu mata nu Allah deuk di ka Allah keun kumaha sesuai perintah Allah. Cak Allah kudu neuleuh Al-Qur'an ku aing dideleukeun ka Al-Qur'an. Cak Allah ulah dideleukeun kana awewe awewe nu lain mahram moal ku aing mah. Nurut jasa ka Allah. Lamun urang geus bener-bener nurut ka Allah hampang. Dagang lantaran butuh dahar jeung inum sebab urang boga tanggung jawab pamajikan jeung anak. Sebab urang teh kudu mere dahar napakah ngaranna ka pamajikan jeung anak, bahkan mere baju, bahkan ngimahan. Geus atuh urang teh usaha kuari dagang dititah ku Gusti Allah dagangna. Nah, kuari dagang teh dek ngalaksanakeun anjuran Allah. Sok geura menang ganjaran ketika dirina abdi bade dagang bade usaha sesuai jeung instruksi Gusti Allah anu disampaikan ku Kangjeng Rasulullah Muhammad, abdi bade usaha kanggo nganapakahan pamajikan jeung anak tek deuk disesuaikeun be jeung aturan Kangjeng Nabi. Tah ketika make nafsu jokotlah duit ti bank, eta nafsu ngaranna, eta siksa ngaranna. Eta siksa eta nafsu nu diinstruksikeun teh jang dahar nginum pake ngan sakadar sakitu. Teu kudu loba-loba tah mah geus diatur ku Gusti Allah. Ketika urang make hawa nafsu, hayang meuli ieu, hayang meuli itu, hayang ngabangun ieu, ngabangun itu, eta hawa nafsu teu diparentah teh mah ku Gusti Allah. Kunaon make hawa nafsu, eta lah nu bakal jadi siksa. Sing ada tah, sing ada tah kos kikituanana. Ci, urang kuari teh dipasrahkeun jasa ka Gusti Allah nu mantak wali mah ngeunaheun salatna teh sebab pasrah ka Gusti Allah. Allahu akbar. Zahirna maka pikir sesuai jeung Fathul Muin. Batinna dipasrahkeun ka Gusti Allah lantaran ieu awak lain nu abdi nu Gusti. Haju ku Gusti teh dititah ruku titah sujud Gusti, boro-boro titah ruku titah sujud ja lain nu abdi nu Gusti. Andai kata titah perang ge abdi mah daek bae Gusti. Sebab geus pasrah jasa ka Gusti Allah. Tah eta lamun urang geus pasrah ka Gusti Allah ja abdi teh nu Gusti aju engke daek teu daek ge ja abdi bakal dicokot teh ku Gusti atuh manian ku ari abdi nurut ka Gusti. Sapira titah ruku, sapira titah sujud. Haju sapira titah maca Quran lah jang geus niat enan ngeunaheun jasa. Nu embungna urang nafsu urangna. Nu embung teh nafsu urang. Tah eta nafsu nu kudu diperangan ge. Ai limbah mah di pabrik siap golok. Perang nyawa taruhana siap bae. Nafsu eta kos kitu tah. Deres tah mah masih keneh ka deuleu bagus. Iya ye perebut. Nyawa taruhana ka jeung kumaha ge saruyeuh ti aing dicokot ku nyana goblok biasa. Aing ge aing mah syahid bobo. Sabilillah cak nyana lain sabilillah sabil sarwiti tah mah. Tah eta kapan hawa nafsu nu geus kitu ngaranna. Coba lamun urang sadar mah. Sarwiti sia dipaling ku batur ka kamalah geus maningan daripada huru-hara mending dek neangan deui bae. Emangna dunia sedaun kelor. Aing dek neangan ka Lampung sugan aya nu model sia deui. Sia putih di Lampung loba nu putih ngan sia mah ieu kajen kumaha ge lantaran tatangga bagus akhlakna ngan aya di Lampung mah bejana. Bangun dek ngerekeb bae teh ka salaki. Tapi aing kajen lah dek neangan deui kajen sadar kan ngelesep. Lain milik aing meureunnan tah mah geus aya suratan di Lauhil Mahfudna. Bae. Masya Allah, murikak bulu urang ngadengena ge. Ya Allah, sadar teh teh tah. Hayang sadar model kos kitu hese jasa. Sadar, sadar, sadar. Geus lamun urang peuting hudang, dak neuleu jam 1. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti. Ieu keur hees haju hudang nu ngahudangkeun kula saha. Lamun lain Gusti nu ngahudangkeun abdi ja abdi moal hudang. Jaka jeung teuing di sejak-sejak ge hudang ai ku Gusti teu dihudangkeun mah henteu bae. Tapi abdi ieu hudang jam 1 meureun manan abdi hudang ke dihudangkeun ku Gusti. Cak babaturanna teh lain nu ngomong, lain ku Gusti tuh. Nu ngarobrol gandeng, siapa kahudangkeun ku gandeng. Jageuninganan teh babaturan aing gandeng ge kerek. Gandeng ku gandeng aja kerek. Eta mangan sakadar adat doang. Dihudangkeun ku Gusti Allah jam 1. Alhamdulillah Gusti. Nu ngahudangkeun abdi teh Gusti. Ieu awak abdi deuk dikagustikeun bae ku abdi. Pandian ku urang. Ih tiris. Tanya ku urang awak, ai sia nu saha? Allah. Ai cai? Allah. Ai tiris? Nang Allah. Ai sia nu bersih ti ku saha? Ku Allah. Aja deuk ka mana ieu sia? Deuk ka Allah, pan ka Allah kudu bersih. Heueuh, haneut ka rasana. Bakal haneut ka rasana. Ta tiris teh nafsu. Nafsu tiris teh sarua jeung hudang-hudang, udah begitu hudang. Enggak keneh ka subuh. Nafsu tadi. Di pandian, heuh, tiris, eta tiris teh nafsu. Tapi lamun tanya awak, hei awak, sia nu saha? Nu Allah. Ari ieu cai? Nu Allah. Ari rasa tiis? Nang Allah. Aja sia ku tiis ieu kan jadi bersih. Bener. Deuk ka sia? Deuk ka Allah. Pan ka Allah mah kudu bersih. Heeh, ngeunaheun ge sia. Seger bakal. Seger. Di ka Allah Allah kan kabeh. Ngeunah. Tuh. Mulai Allahu Akbar nang sata, nang saha ieu, nang saha ieu, nang saha ngangkatkeun nang Allah. Lamun ngarasa nang urang, lamun ngarasa nang urang capek bakal. Tapi kan ku Allah ieu mah digerakkeun abdi nangtung ku Allah di ieu mah ku Allah abdi mah segala rupa ge wuduna segala rupa ku nangtungna ge nang Gusti. Meureun manan kieu ge abdi mah deuk dikasorgakeun meureun ku Gusti gitu kan. Boga keyakinan abdi teh deuk dikasorgakeun Gusti lah. Lamun kira-kira ku ari ka sorga mah paehan we abdi Gusti. Mulai mantap paeh geus kan. Mantap paeh. Geus abdi mah geus senang jasa Gusti, Masya Allah asa jeung Gusti bae. Masya Allah nikmat das. Kira-kira abdi bakal ka sorga mah ku ari maningan ayeuna bae cabut lah diisukeun deui mah abdi loba gangguan Gusti ku ari mah. Loba gangguan jasa keur ieu mah tiis teh tiis ku ari mah sasada digigir di sisi digigir. Wow sasada ieu jurig balulu. Kayak kedeng-kedeng tong teng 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 tong teng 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 tong teng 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 HP sasada mang. Nati tot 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 HP. Kayak kedeng di TV, kayak kedeng di isukan di tatangga. Ih suara-suara teh ambal ya Gusti abdi mah ngadenge nu kos kitu teh aing mah maningan salametkeun we Gusti. Tah, wali mah kos kitu. Wali mah kos kitu. Aya deui nu ngadoa ka Gusti teh salat-salat acan tah mah Gusti. Abdi mah maningan paehan memang kurang kitu kredit kagedean bae. Gusti daripada abdi dibui mendingan dipaehan bae lah, mun abdi teh dipaehan bae abdi udah bunuh diri. Teu tolol teh coba. Minta paehna akur ngan nu ieu mah motifna bener pasrah ka Allah, nu ieu mah tah eta tadi embung dibui. Beda. Hampang ka Allah ngeunaheun. Nah, kuari kieu maksudna. Ieu nu ngeunaheun ibadah. Nyahoeun kanu itu can ngeunaheun nyahoeun. Can ngeunaheun. Sebab nyana rasa ngeunahna aya di nyana, kanu can ngeunaheun teh bakal nyahoeun. Lain kos kitu nu geus ngeunaheun mah. Kos penyakit jantung jeung jantung nyahoeun. Jantung kajian ku nyahoeun aing jantung. Kos kitu sarua. Ring 2 aing. Meuli ringna di mana? Tah di eta tah di material. Nya ring jantung meuli di material ai sia kumaha? Meureunna di sordel sagala tah mah. Tah sarua. Ieu ge sarua. Ieu jelema teh geus nyaho ka ngeunah salat bakal nyahoeun. Kajeun teuing nyana ngeungeunahanan ge kadeuleunna bok udang-udang jubah aing teh mah teu bae. Nyahoeun. Si itu mah teu nyahoeun ka ieu mah nyahoeun. Masya Allah. Sebab naon? Sebab naon? Wali mah kan dibere ilmu laduni. Kok bisa kos kitu sih? Kieu masalahna di jero hate teh eueuhna naon iwal ti Gusti Allah. Cahaya Allah, Allahu nurus samawati wal ard. Ieu mah keur carita gemlangna. Berarti ketika urang ibadah ka Allah mantap, bercahaya urang. Sebab Allah nu mere cahaya. Jadi teng hate teh masyaallah urang teh hirup di jero cahaya. Nah, lamun urang geus aya di jero cahaya, engke ku Allah bakal dibere naon nu dibutuhkeun ku urang. Datang ka nyahoeun itu kitu, itu kitu, itu kitu. Masya Allah. Lamun wali nyahoeun, lamun Syekh Nawawi nyahoeun bahwa ieu salah lantaran kadeuleu Baitullah na, eta ilmu laduni ngaranna. Lamun Mbah Bolong nu urang mun ziarah ka Ampel disebut Mbah Bolong, kunaon eta? Lantaran ieu masjid kurang kiblat, henteu percayaeun jelema sekitar eta dibolongan kan ku nyana mimbarna, di deuleu tuh Baitullah, mata telah bae Mbah Bolong. Kunaon eta padahal mah teu kudu dibolongan kitu, teu kudu eta mah jang supaya batur ngararinti mah coba intip intip jauh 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 padahal mah teu kudu kitu ku jana mah tuh Baitullah kurang ieu eta kunaon laduni. Lamun Ki Kholil Bangkalan nyahueun ka kiaina keur salat ber di jero hatena aya sanguan. Sanguan di jero hatena sangu, mantak kira seserian keur salat maghrib, gandeng seurina. Carekan kunaon seserian. Begitu di sidang atuh kula teu seuri kumaha cek jana. Jadi jero hate kiai teh pan aya sanguan. Isin kan kiaina. Isin kan heueuh mama pugu ieu lapar hayang dahar Kan ngajawab ilmu laduni ngaranna. Lamun enggeus urang ka Allah bakal kanyahoan ngan moal loba omong wali Allah mah. Nyumputkeun kajen teuing disebut teu nyaho daripada disebut nyaho ngan nyana nyaho. Nyambung wali Allah jeung wali Allah bakal nyambung. Kajen teuing tatangga, kajen teuing tatangga ari lain mah nyaho bae. Kajen teuing jauh nu ieu di Jawa Timur, nu ieu Jawa Tengah, nu ieu di Malaysia nyambung nyaho. Sinar jeung sinarna bakal ngahiji sebab Allah na eta-eta keneh. Seakan-akan Allah ngabejaan sebab urang aya di sinar Allah, itu aya di sinar Allah. Nu di sinar Allah jeung nu di sinar Allah bakal nyambung. Nu aya di Suriah, nu aya di Yaman, anu aya di Baghdad kabeh teu nyarambung nyaho. Kaambe wali Allah nu aya di Serang, nu aya di Pandeglang kaambe. Sebab naon? Itu aya di sinar Allah, urang aya di sinar misalna ieu wali ieu di sinar Allah, ngahiji di sinar Allah nyahoeun kajen teh nyana hees bae, kajen teh nyana macul bae. Nyaho wali kajen kuku mage sebab nyaho nu penyakit jantung jeung penyakit jantung ngobrolna ring malulu. Penyakit lambung jeung penyakit lambung ngobrolna ieu terab malulu. Penyakit Krisno jeung penyakit Trisno sarua bae eta teh. Nyana nyaritakeun I love you malulu ieu sarua. Mangsana teh di Bitung aya, di Cisoka aya, eta nyaritakeun bae aing meunang we. Waduh jangkrik muda di sekarang gue. Nyawa. Ya deh jauh eta ngobrol karena itu bae. PNS jeung PNS selantaran aya di dinya sarua di lembah eta bakal akur. Guru jeung guru akur bae. Ya Intel jeung Intel atuh nyaho nyana ge. Intel jeung Intel aya kode-kodena sarua bae. Wajan teh di tengah-tengah riungan manusia loba ribuan. Intel datang, itu Intel. Nyana pada-pada ngamal ngamankeun. Intel polisi, Intel abris sarua bae. Intelijen jeung intelijen, ulah-ulah dalam negeri jeung luar negeri bakal nyahoeun. Bakal nyahoeun. Nah, nu sok moto teh naon gara-garana? Wartawan. Tuh sih mah nyaho bae. Anu kos kitu mah bangsana meureun sia tah. Wartawan jeung wartawan sarua bae. Di peperangan palang merah jeung palang merah nyahoeun nyana teh pengamanan-pengamanan dalam peperangan nyahoeun, ieu medis dan lain sebagainya. Santri jeung santri kanyahoan bae kajeun teuing kumaha ge. Urang di kota, ieu di kota. Sarua bae urang make samping itu mah make calana. Kanyahoan santri sia kajeun kumaha ge. Leh, kajeun kumaha santri. Kanyahoan bae. Sia kanyahoan bae. Lah, kajeun kumaha PKS. Kunaon hideung na ngagedor-gedorkeun. Kanyahoan. Kanyahoan. Santri asli jeung PKS. Santri hideung tarangna PKS hideung. Kuku mah ketebak bae. Ieu santri asli, lu ieu PKS. Kanyahoan. Tina naon leumpang. Tina leumpang lagi geus kanyahoan santri asli mah. Di tengah-tengah jelema, hampura punten jagana teh. Di kota ge punten punten punten. Bangun minggir bae aya adab, tapi PKS nabrak los. Beda. Ya tuh kanyahoan we. Nah ieu keur carita wali jeung wali atuh nyahoan lah sebab pada-pada ya di cahaya Allah. Ieu keur carita la yariful wali illal wali. Nah, matak naon pasrah Betah gerak ka Gusti Allah, ulah ngarasa berat ka Al-Qur'anul Karim. Lamun urang ngarasa berat ka Al-Qur'an berarti aya nafsu di awak urang. Nafsu mah saeutik bae, urang hudang peuting, kemudian urang sieun ka pocong, eta teh nafsu urang. Urang sebab naon? Sebab urang embung neuleuh pocong, urang mah hayang ge neuleuh nu geulis. Tah jadi nafsu urang teh deudeulean teh embung neuleuh pocong, eta nafsu ngaranna. Hayang ge neuleuh nu geulis, eta nafsu ngaranna. Ketika geus diparasakeun ka Allah, nu geulis pocong makhluk Allah teu sieun. Paling muringkak bulu. Malah nang tangan geura malah nang tangan urang. Malah nang tangan, ayo sia. Jadi sebab naon? Di jero kolbuna geus aya Allah. Lawan ku sia Allah, ye sia. Neraka sia. Urang mah geus deket jasa jeung Allah. Mata kajawan. Hendak aya jelema wawalianan tengah peuting jam 12 manehanana mantas nyanyi. Nyanyi lagi nyanyi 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 model naon gitu ngaranna wali, nyanyi wali. Mantes ya Nabi salam lah. Gambusan, marawisan. Nah, ieu wawalianan ya. Halal sekian itu mah perjanjian wali sekian. Saya kan udah jadi wali. Nyana kebeneran mantas, mentas, haju kapetingan, mana hujan, mana candahar. Kebeneran dia ya imah kiai ya. Masya Allah. Kebeneran kiaina bener-bener geus jadi ahli Allah. Ya, aing dek ka imah kiai. Ngendong di imahnya pasti sarua pada wali mangke aing disuguhan, ke aing dibere kamar, aing mandi ngeunaheun isuk-isuk aing balik geus dibere nyarap, mantep lah cek nangis. Masya Allah, alhamdulillah cek anugerah ti Allah ya. Di luar kene geus ngomong gitu geus disebut anugerah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Can aya kene meh 3 kali. Assalamualaikum. Cek kiai teh saha? Abdi minantu Allah. Eta bahasa geus luhur jasa tambah bahasa. Luhur tambah geus. Abeh dipajar wali kan maksudna. Wali asli mah ngomong gitu oh masalah. Oh masalah geus paham geus. Wali jeung wali mah paham. Sanajan salah ge sebab timbul tina kadeukeutan nya jeung Allah. Aing nya ge nurutan bahasa wali. Abdi minantu Allah cek. Kan kaambe ku nyana. Ku wali teh nu jero bukakeun lawang. Oh, calik heula di dinya, henteu titah ka jero, calik heula di dinya. Wah, aing disiap-siapkeun kajian ku kumaha ge. Alhamdulillah. Horenganan kiai nu ahli Allah mah wali teh make baju heula rapi, taju kaluar, ngobrol sakedeung. Di mana ye? Abdi mantes dakwah cek nyana teh. Alhamdulillah masyarakat antusias, mudah-mudahan bisa ngamalkeun cek nyana. Terus abdi kepentingan hayang istirahat eueuh deui. Istirahat nu paling ngeunah mah sama-sama mantu Allah cek nyana teh. Ya urang di dieu lah eueuh deui. Lain teu kabeuli hotel, lain teu kabeuli tetapi wah minantu Allah teu pantes cek nyana kudu di hotel. Iwalti kudu jibabarengan jeung minantu Allah deui. Kan wali mah nyahoeun. Sia mah lain minantu Allah cek nyana teh, sia mah juri. Cek hatena teh. Geus we. Tujuannya na hayang ngendong di dinya bakal dibere kamar, mandi, dahar, katirisan, kalaparan nyana bakal nikmat lantaran salah ka wali tah nyana. Sebab nyana lain wali. Cak kiai nu wali teh. Yuk tuturkeun abdi. Cih, panca kiai teh tuturkeun yeuh. Ayo, abdi cenah ngendong di tenang, cek nyana ngendong mah urusan gampang. Diajak lelempangan dari katukangan terus ada jauh rada jauh raja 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 aya ta masjid. Nah, besi rek ngendong mah di dieu bae. Lepan. Sebab ari minantu Allah mah kudu di imah Allah, ieu lah imah Allah cek nyana teh. Ditinggalkeun ku nyana hakan tah minantu Allah cek nyana teh. Nya balik deui dadah minantu Allah. Tinggal nyana bae kieu we sial amat sageuna teh. Kanyahoan emang kumaha gitu. Okos Habib wawalianan datang ka imah kiai, kemudian dipayang-payang, aju ngomongnya na, waduh ini jarang Pak Kiai katanya turun. Ini mah mau ke rumah Kiai aja. Dia mah udah nggak mau ketemu sama siapa-siapa, mau ketemunya sama Kiai doang. Kan kaambeun ku ahli Allah mah. Nya nipu sia kajian kuku mage, moal kebel ge ngitung ya kajian kuku mage. Oh, diung nya geus kikieuan bae bangun papanaan teh terus ngobrol-ngobrol-ngobrol. Geus ngobrolnya teh daekeun ngobrol, terakhir doang Kiai kalau pengen selamat harus ngeluarin uang biji 9 cek teh. Biji 9 gimana? 9.999. Eta mah kieu-kieu goblok. Atuh kaambeun walian mah tiro kos kitu ujungna. Wali asli mah embungeun dibere duit aju ngadoa, ngadoa salamat khusus jang kiai umum jang masyarakat di ongkosan ge embung eta asli wali. Ieu mah mun aya embe embe di bawah, mun aya kebo kebo di bawah, malah mah mun aya pamajikanna dua nu hiji jang aing tolol ngaranna. Kaambe ulah sok wawalianan. Ngan embung ribut bae kiai. Aya nu ribut goblok meureunnan. Eta mah sarua pada juri kabeh. Ayo ngade besis ya jeung aing. Hi, ini mah jangan begitu, ini mah Habib. Gua bukan lihat Habibnya, lihat akhlaknya. Kalau lihat Habibnya bener, tapi akhlaknya gak beres nih. Tuh, eta mah deres Habib, nu lain Habib wawalianan nih. Aya nu lain Habib ge wawalianan, make calana luhur sabelah handap sabelah. Atuh mah lain wali nu gelo ieu mah. Waya salat, waya salat teu salat, ah teu beres. Teu beres. Cek dina kitab Tanbihul Gopilin, lamun aya jelema hiber, lamun aya jelema napak sancang, lamun aya jelema teu dahar-dahar, hebat jasa, hebat. Ulah waka dihebatkeun, deuleuh heula nyana salat henteu, puasa henteu. Lamun nyana bisa hiber, bisa napak sancang, tapi teu salat, namu ka imah urang, geus wali asli atawa lain usir kos kitu mah. Ulah itu turkeun ulah, babari bae nya kitab Tanbihul Gopilin emang kumaha kitu. Tah mah deuk wali teh deuk lain, pokona urang mah sebab urang mah neuleuna syariat. Ketika nyana teu daek salat, geus tadi teh bae. He, cek teh aing mah wali asli. Ka bodoh, wali asli ge bongan henteu nembongkeun syariat. Indit. Kula mah deuk nuturkeun syariat bae. Tuh eta kan bunda eta kos kitu urang ka urang ngeunah. Bisa aya jelema wawalianan kieu kitu haju salat henteu, puasa henteu. Aju hitut ge salat bae. Wow. Cek nya wali beuteunan naon teu boga wudu ge babau dah. Teu beres si wali tas itu tut, aju jana jadi imam deui. Saya imam, ih pan wali ieu pan tadi tas itu wali mah batalna cek jana. Ambu-ambu. Ah, geus tah nya minantu Allah mah geus di masjid tah sia tiris-tiris los. Kanyahoan. Ya Allah. Ulah sok sambarangan. Biasa bae sih nu wajar. Aya Habib bangun luca lece, luca lece, luca lece. Ah, luhur ieu kajian kumaha ge beda. Kadeuleu gerak-gerakanana, matana dan lain. Kajian teh ngomong kieu ngomong kanyahoan ieu luhur kajian kumaha ge. Tah atawa nu lain Habib, oknum Habib loba jasa ku ari mah. Lain Habib ngaku-ngaku Habib. Ngaku-ngaku Habib ambalaya ku ari pugu Indiahe. Ya Allah, ieu mah Indiahe ieu mah. Ya batur Hema Malini ngaku Habib ieu. Beres ye. Loba jasa ya ku ari. Asing hade. Geus pokona mah ngaku-ngaku kitu mendingan tinggalkeun bae lah. Tinggalkeun geus ulah, mesti urang katipu. Ya Allah, ya Rabbi. Pemberitahuan kepada Pak RT Junaid jeung Mang Udin suruh pulang dikarenakan saudaranya meninggal dunia. Nu mana tuh urang mana? Nya teh kayak Udin kalau luar kabeh deui. Ih salah ya. Ya, pemberitahuan kepada Pak RT Junaid yang Mang Udin suruh pulang dikarenakan saudaranya meninggal dunia. Junaid mana? Lemburan. Lemburan ya itu salah ya. Engke Udin loba Udin, engke Udin barali kabeh deui. lembur, lembur mana gitu tah. Ya terserahlah, nu boga rarasaan lah pokona mah ye. Nu boga rarasaan Udin segera pulang. Jeung Juned segera pulang. Saha ieu? Oh, lemburan udah ya Allah. كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. Gunung diangkatkan ku Gusti Allah seakan-akan mega di luhur nyaungan manehanana ngiuhan manehanana. Bani Israel boga keyakinan bahwa gunung teh bakal nemleuh ka manehanana ragrag. Lamun manehana teu narima kana hukum-hukum kitab Taurat, nu mantak manehana teu ngalaksanakeun lisik liang ngarasa berat. Nu mantak kade cek Gusti Allah khudzu ma atainakum biquwwah. Carekelan ku aranjeun kabeh kitab Taurat anu ku kaula di anu agung geus dibikeun ka aranjeun kabeh cekel kalawan sekuat-kuat nyaan cekel. Hartina cekal teh ulah kaluar tina aturan-aturan kitab Taurat. Wazkuru ma fihi, amalkeun eusi kandungan kitab Taurat la'allakum tattaqun, abeh maneh takwa sieun ka Allah. Kitu didongengkeun ka Kangjeng Nabi sarua Al-Qur'an. Cekelan sing pagel Al-Qur'anul Karim khudzu ma atainakum. Cekelan ma Al-Qur'an atainakum anu ku kaula anu agung kami nu agung geus mikeun ka aranjeun kabeh bikuwatin. Cekelan sing nyaan sing pagel sing kuat. Ulah-gulak gelak nyekelan Al-Qur'an sing pagel. Cak Qur'an wajib laksanakeun, cak Qur'an haram tinggalkeun. Hayu Al-Qur'an moal kebel pae sia. Namun keluar tidak aturan Al-Qur'anul Karim jaga di akhirat sia bakalna dikerebekeun di neraka jahanam sia. Moal kebel. Khudzu ma atainakum. Awas, awas, awas. Wadhkuru ma fihi. Amalkeun eusi kandungan Al-Qur'anul Karim. La'allakum tattaqun. Abeh maneh sieun ka Gusti Allah. Masya Allah. Ieu keur carita kisah Bani Israil di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihis salam. Aya makna isyarah cek ahli thariqah. Cek ahli thariqah mah diisyarahkeun bahwa wa inna taqnal jabala, ingat anjeun Muhammad waktuna kami nu agung cek Gusti Allah ngaluhurkeun gunung-gunung mana eta gunung anu dipake munajat ku Kangjeng Nabi Musa Tursina anu aya dina Al-Qur'an watini wazaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Teu kudu neangan ka Kairo, Kairo Utara, Kairo antara Mesir, Yordania jeung Israel. Didinyalah sebelah utara gunung Kairo yakni Mesir, didinya aya gunung ngaranna Gunung Tursina. Cek ahli thariqah teu kudu ka Kairo, teu kudu ka Yordan, teu kudu ka Israel, Gunung Tursina mah aya di diri urang. Mana ahli thariqah ngaisyarahan Gunung Tursina adalah hulu urang. Ingat anjeun wahai manusia-manusia, idna taqnal jabala, waktu kaula nu agung ngaluhurkeun hulu, fauqahum disaluhureun aranjeun kabeh, kaannahu zullah, seakan-akan hulu teh nu niungan anjeun. Awas sing hade ieu hulu teh, lantaran di hulu teh aya pikiran, aya otak, aya mata, aya ceuli. Gunakeun ieu hulu teh sesuai jeung aturan Al-Qur'an. Khudzu ma atainakum biquwwah, ceklan ku anjeun Al-Qur'an nu geus dibikeun ku kaula ka anjeun kalawan kuat. Deuleu Al-Qur'an ku mata, awas hulu teh gunung. Dengekeun Al-Qur'an ku ceuli, awas gunung teh hulu. Omongkeun Al-Qur'an teh awas ieu gunung teh hulu. Pikir Al-Qur'an teh awas lantaran di gunung teh yane di sirah teh aya pikiran. Anjeun teh lamun teu ngatur hirup teu sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim, awas hulu bakal jadi siksa ka sia. Bakal dibadukeun hulu ka sia. Muter hulu teh gunung teh dedelean teu pararuguh, dedengean teu pararuguh, gara-gara deule denge omongan jeung pikiran bakal disiksa sia jaga di akhirat lantaran ieu teh sumber siksa. Ingat anjeun wahai manusia, ketika aing ngaluhurkeun hulu sia, di hulu sia teh aya otak, aya pikiran, aya denge, aya mata, aya sungut, aya irung. Gunakan ku anjeun pake mencerna Al-Qur'anul Karim. Khudu ma atainakum biquwah. Cekelan ku aranjeun kabeh Al-Qur'anul Karim dengan sekuat-kuatna. Lamun can kadeule-deule ku sia, lamun can kapikir-pikir ku sia, lamun can kadenge-denge ku sia Al-Qur'anul Karim. Dengekeun ku sia uraian-uraian Al-Qur'anul Karim. Di mana aya kiai nguraikeun Al-Qur'anul Karim, dengekeun ku ceuli sia. Aing geus mere modal ka sia ceuli sia. Aing geus mere modal ka sia batas sia. Aing geus mere modal ka sia otak sia, pikiran sia. Aing geus mere modal ka sia sungut sia. Lamun sia henteu ngajading sia, henteu nuturkeun sakumaha Al-Qur'anul Karim, disiksa ku aing sia sakumaha disiksa na Bani Israil, diangkatkeun ku ari ku aing sia hulu sia, dibadug-badugkeun ku aing sia. Lamun henteu ku ari di akhirat sia ku aing dikulub sia. Inna taknal jabala, modal gunung urang geus aya. Teu kudu neangan ka Kairo Kairo, teu kudu neangan ka Yordan Yordan. Urang teh geus dibere gunung ku Allah, hulu urang seakan-akan gunung. Cek Allah, khudzu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi. Amalkeun eusi kandungan Al-Qur'an la'allakum tattaqun. Hayu sia abeh takwa ka Gusti Allah. Sing hade ieu hulu urang titipan ti Gusti Allah. Bisa jadi rahmat ieu hulu, bisa jadi siksa ieu hulu. Tuh, Masya Allah. Nu mantak dina surat Baqarah geus dijelaskeun. Wa idza khanna waktu kaula ngalak mitsaqakum marafana fawqakum tur khudzu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sarua jeung di surat Baqarah. Sarua jeung ieu dibalikan deui kisah-kisah nu tadi. Akhadna mitsaqakum marafana fawqakum tur khudzu ma atainakum biquwwah, ieu geus sarua. Jadi mana isyarah ieu leuwih dahsyat. Lamun Kangjeng Nabi dibere kisah tentang kaum Kangjeng Nabi Musa alaihissalam orang Israel nu buang kawarah teh disiksa gunung dikaluhurkeun, manehanana sujud lain sasujud-sujudna horenganan deuleukeun ieu ragag moal ieu gunung teh ku buang kawarahna. Ieu ge sarua urang ge kuari Quran aya endahan didelekeun ku mata sabelah Al-Quran teh, padahal instruksi geus nyaho ieu haram itu haram itu benar itu benar, tapi urang delekeun ku mata sabelah disiksa sia moal kebal deui. Sing hade sia, Masya Allah. Sadarkeun diri urang komo nu geus karolot. Moal ka mana deui pasti urang dipiceun ku anak incu urang ka leuweung dikubur urang. Sapoe 2 poe 3 poe saminggu bakal nanahan getihan ajur awak urang. Nu kuari ku urang dimumule ku urang dagang teu nyaho haram urang teh. Deuleu teu nyaho haram deui teu nyaho haram, asa nu urang asa nu aing asa hebat awak aing teh, kakayaan aya di aing, jabatan aya di aing, keagungan aya di aing, sakedeung deui sia bakal jadi cacing di jero kuburan sia. Sing hade khudzu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sadarkeun diri urang dengan makna isyarah ieulah jelema loba nu jaradi solihin, loba nu jaradi wali-wali Allah, lantaran gunung seakan-akan ieu adalah Kitu sirah teu kudu neangan Gunung Tursina, teu kudu neangan gunung-gunung nu lain. Allah geus ciptakeun gunung di diri urang, bahkan diamanatan ku Gusti Allah mata, ceuli, irung, sungut, pikiran sing hade amanat tah gunung eta teh bakal jadi rahmat atau bakal jadi siksa diserahkeun ka sia cak Gusti Allah. Aing nyiptakeun sia, aing geus jadiakeun sorga jeung neraka. Mudah-mudahan urang kabehan disalamatkeun ku Gusti Allah sehingga urang bisa takwa ka Gusti Allah, sehingga ku takwa urang bisa salamat. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cirian ke bulan Syawal kapanggih deui aya tandaan. Cirian didinyana sampai di sini libur panjang. Wa kadzalika mimman 'allamnahu wa kadzalika lan halika yang mengkono mengkono mazkur mimman iku tetep saking wong kang nguruh ingsun sadayahu ing man dakhala manjing ya man misra ing misra min auladis sayyid saking pirang-pirang anak Sayyid Ali, Sayyid Ali. Wa mimman lan iku tetep setengah saking wong alamna utawi Ummu Kulsum, Nyi Ummu Kulsum, Sayyidah Fatimah Al-Madfutani kang den pendem karone, Al-Madfunatani kang den pendem karone ala ra'si zaqaq ing atase muka dadalan zaqaq kang sempit, alladzi yadkhulu minhu kang manjing ya ladzi minhu saking kang manjing kitu alladzi yadkhulu kang den panjing apa minhu saking zaqaq ila qabril Imam Laits bin Sa'ad maring kuburan Imam Laits bin Sa'ad. Abeh di Cirian tadi anu dikubur di Mesir nomor kahiji ialah Sayyidah Sakinah nu kamari waktu ka Mesir kami zararah ka Sayyidah Mas Sakinah. Nomor kedua adalah Sayyid Muhammad Al-Anwar dulur Zainul Abidin. Nomor katilu Sayyidah Zainab Imdatul Imam Ali bijawari qonatir sibak kamari ziarah ke Sayyidah Zainab. Nomor selanjutnya mimman alamnahu khala Misra nu asup eta jelema ka Mesir min auladi Sayyid Ali yakni Sayyid Ummu Kulthum. Italah aya di ditu nu kaopatna di Mesir Sayyidah Fatimah putra si tu Sina Ali mah lain Fatimah putra Kangjeng Nabi anu ka Mesir manehanana dikuburna ala ra'si zaqaq dina muka jalan nu sempit alladzi yudkhalu minhu anu bisa diasupan kadinya tepikeun ka ila qabril Imam Laits bin Sa'ad. Aya cubluk-cubluk kubah di dinya. Di awalna eta kuburan Ummu Kulsum, Sayyidah Fatimah, kemudian mun lurus terus ka ditu eta aya kuburan kitu Imam Laits bin Sa'ad. Imam Laits bin Sa'ad ai anu kamari mah Imam Abu Laits As-Samarqandi, ari ieu mah imam ieu sahabat Imam Laits bin Sa'ad. Sa'ad sahabat boga anak ngaranna Laits, dikuburna sarua di Mesir. Jadi di Mesir ieu cucu-cucu Kangjeng Rasul, buyut-buyut Kangjeng Rasul seueur pisan nu diarangkat jadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang bisa ziarah ke Mesir, ka Imam Syafi'i, ka Imam Zakaria Al-Ansor, ka Imam Waqi, jeung ka Imam Sya'ataillah, jeung ka Siti Sakinah, Siti Zainab, jeung para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Cirian deui di dinya. Abeh engke urang kitu. Setik deui. Wa Sayyidah Ruqayyah al-madfunah bil qurbi lan Sayyidah Ruqayyah kang den pendem kalawan parak min jami syajarat tidur saking kitu besi jame Syajarati dur bil qurbi min dakhilil khalifah Amiril Mukminin Al-Abbasi wa qila annaha ladan ucapakeun anha satuhuna ya Sayyidah Ruqayyah ikum min amai Sayyid Ali saking iku tetep saking pirang-pirang kitu amat Sayyid Ali lamin binaihi ora saking lamin banatihi ora saking sake anak wadone Ali kitu kene aya deui ngaran Ruqayyah. Ruqayyah eta lain Ruqayyah putri Kangjeng, Ruqayyah putri Sidina Ali almadpuna dudi pendem di kubur deket ti jami syajarati dur deket min dakhil khalifah Amiril Mukminin Al-Abbasi didinya cek sakal mah Siti Ruqayyah Ruqayyah mah eta teh amat Sidina Ali lain putrina karumpul kabeh didinya. Maka dzalika cirian deui didinya. Disinilah libur panjang. Wallahu a'lam bishawab.